Lamun kolot ngarep-ngarep ka hiji anak, pamulang tarima ku harta bana, pamulang tarima ku duit, ah pangrugi-rugi na eta mah hadirin. Rugi. Barudak geus dewasa, baroga gawe, baroga penghasilan gede. Pas barudak rek maju, urang kabru maot. Bagianana teh capena we hungkul. Da ngarep-ngarep harta bana na teh jadi anak. Anak mere mobil misil. Da geus tegena atuh numpakanana ge, da geus kolot urangna. Budak ngirim sukro 5 kilo da kalah main bal di jero baham teh nya. Geus teu teurak nanahaon da geus metik urangna ge nya. Pang meulikeun baju, jas make dasi. Keur ngorapan ka Asep ari geus aki-aki mah panjiga me tuntuneun nya. Naon anu dipikabutuh tina jadi anak? Doa jeung kasolehanna. Matak pangrugi-rugina anu jadi kolot boga anak sababaraha hiji tapi eta anak anu loba teh teu mampu ngucapkeun Allahumma gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Gusti tamplokeun pangampura Gusti kadedeuh ka asih Gusti kapun bapa jeung kapun biang sapertos dareudeuh naranjeunna ka jisim abdi dina waktos alit. Lamun eta ucapan diucapkeun dina tiap-tiap beres salat ku anak-anak urang, waduh manfaat luar biasa tinu jadi anak. Tak ieu anu disebut anak soleh teh. Lain saukur ku kabeungharanana, kabeungharanana mah keur diri nah hadirin.